Bismillahirrahmanirrahim. Wala yastakbilu syamsa wal qamaru. Wala yastakbilu sareng ulah yang harap itu si qadi, qadil hajat maksud namanya. Asyamsa kana panon poe wal qamaru jeung kana bulan. Wala yastabdiru wala yastadbiru jeung ulah nukangan itu si qadil hajat huma kana itu syamsu jeung qamar. Ayukrohu tegesna dimakruhkeun lahu ka itu qadil hajat naon dalika itu istiqbal jeung istidbar hala qodo ihajatihi dina tingkah qodo hajatna itu si qadil hajat. Lakini Nawawi ngan tatapina Imam Nawawi fi raudhati dina kitab raudhahna wa syarhil muhadzabi jeung dina kitab syarah al-muhadzabna qala eta parantos ngadawuh itu Imam Nawawi innas tidbarohuma kana lafad innas tidbarohuma innas tidbarohuma sayastuna nukangan kana itu samsu jeung qamar teh laisa eta henteu itu istidbar atawa lain bimakruhin eta anu dimakruhkeun. Wa qala sareng dawuh itu Imam Ghazali fi syarhil wasiti dina kitab syarah al-wasit inna taroka stikbalihima kana lafad inna tarkas inna tarkastik balihima inna tarkastik balihima saya stuna tinggal nama dap karena itu samsu jeung qamar maksud nama tenyang harupnya wastid barihima jeung nukanganana itu samsu jeung qamar sawaun eta sarua bae. Ayafa yakunu tegesna maka bukti itu tarkun temubahan eta anu dimenangkeun. Wa qala sareng dawuh Imam Nawawi fi tahqiqi dina kitab at-tahqiq. Inna karohata istiqbalihima aya nu sok maca karohata aya oge nu sok maca kirohata. Inna karohata istiqbalihima sayastuna makruh namadab kana itu samsun jeung qamar la asla eta teu aya asal eta tetep laha kana itu karoha. Wah jadi tuna muncul orang mah kitu tah titik wa qawlu sareng ari dawuhan musannif lafad wa la yastakbilu ilah wala yastakbilu ilah lafad wala yastakbilu jeung satu luina nya ilah tanapi katungtungna ila akhirihi sakitun eta teh anu gugur alias ragrag alias eueuh fi ba'din usakhil matni dina sawareh pirang-pirang salinan kitab matan eueuh cenah lafad la yastakbilu teh dina sebagian titik paslun fi nawaqidil wudu'i wallahu a'lam bisawab.